Jang kumaha betah teh di teman ini teh? Betah atuh mak, ngeunah di padesaan meung. Hawana tiis. Guguh atuh Jang. Orang kota mah matak harayangan pindah ke kampung teh. Teu kabeh harayangan atuh mak. Geningan Pak Ocim ayeuna betaheun hirup di kampung, nepikeun kampung balik deui ka kota. Ya heueuh atuh mak. Pak Ocim mah matak teu hayangan balik deui ka kota teh, da loba hutangna. Oh, pantesan atunya Jang. Di ditu mah ngahilangkeun jejak meureunnya. Dengan bungun deui balik ka kota. Heueuh sigana mah isukan mah uang balik heula atuh. Uang nginjem heula duit. Aha mah ek naon balik? Cih. Pan biasana ge mah paling anti nginjem duit ka batur teh. Pancek mah geningan sok hoream cenah mayaranana. Panurutan Pak Oci pindah imahna ka kampung, hilangkan jejak. Idih, ma aing sesat.